saya cibulakan teh sudah saya lagun pisan. Anu saya nadi angge PDAM alir ka genep desa nu aya di lembagkeun Desa Wanayasa nya Tawisna, Desa Wanasari, Tegokuni, Sukadami, Tanggul Tonggo, Tanggul Tengah. Air dari Sudan mata air ini wibawa salawas ya rabbana lakal hamd
لأنها وسعت كل شيء يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجأة نقمتك وجميع شقتك يا أرحم الراحمين. ربنا أسلم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله عليه وسلم والحمد لله رب العالمين. Cai anu dicanak ku kacamat, cai di sirah cai Cipulakan. Sirah cai Cipulakan teh sirah cai anu ageung pisan. Anu caina di age PDAM alir ka genep desa nu aya di lembagkeun Desa Wanayasa, Antawisna, Desa Wanasari, Tegokuni, Sukadami, Tanggul Tonggo, Tanggul Tengah, Seperti Awi. Selanjutnya saya Cipulakan ngalir ke Susukan Cihera menuju bagi dua Cimunjul Sarekat Cikau. Lalu selanjutnya saya disirah cai Cipicung, berjelas Cipicung di Desa Ciawi, Desa Cipicung, sirah cai Cipicung ngalir ke Walungan Cihera. Lalu selanjutnya rencana ku Pak Kapolsek eta cai disirah cai Ciganasoli, berjelas Ciganasoli anu ngalir ke Situ Wanayasa. Di Situ Wanayasa dialir gede ke Susukan Pelayangan, terus ngalir di sawah-sawah mulai di sawah desa di Kecamatan Wanayasa serta Pondok Salam. Anu salajengna cai disirah cai Legok Macan di Desa Wanayasa. Sirah cai Legok Macan ayeuna kondisina biasana dina musim halodo teh sok ngabulidan ayeuna tos debitna tos langkung sakedi. Kumaha panginten leuweung di Gunung Burangrangna parantos kirang sae eta kedah aya konservasi di Gunung Burangrang. Selanjutnya ieu di sirah cai Ciganasoli, Ciganasoli mun anu ngalir ka Situ Wanayasa. Selanjutnya ieu sirah cai di Cipondoh. Cipondoh Desa Sakambang. Ieu sirah cai anu ageung pisan anu ditumpukan batu-batu mirip hampir sapertos Cijanun. Ieu ti ngalir ka Walungan Ciherang. Anu saterasna ngalir ka Cikao, ngalir ka Citarum, ngalir ka Karawang, ka Purwakarta, sareng sajabina. Anu salajengna ieu di Cibulial. Cibulial sirah cai anu ageung pisan ngabulidan mun aya di Desa Wanayasa paling tongkoh caket Kampung Cileungsi. Di Cibulial ngalir ka sawah-sawah terus ka Walungan Cisasara. Di Walungan Cisasara ngalir ka ngagabung ka Walungan Ciherang, terus ka Cikao, terus ka Citarum, terus ka Karawang, ka Bekasi sareng sajabina. Anu salajengna di Cijauh Desa Tarigul Tengah. Di Cijauh ngalir ka sawah-sawah mulai di hadapan Tarigul, di Antawisna ka Gurudu, ka Pondok Salam, ka Wanawali, seterusnya ngalir oke ka Cilamaya. Anu salajengna ieu di Cipancur. Cipancur Desa Cibuntu. Di Cipancur ngalir terusna ka Susukan Ciherang. Di Ciherang terus ka Cikao, ka Citarum, ka Karawang, ka Bekasi, sajabina. Eta cai-cai nu aya di Gunung Burangrang di Purwakarta paling tongoh utamina di Kecamatan Wanayasa, eta sirah cai-sirah cai anu ngalir ka sababaraha kabupaten anu ngahirupan sawah-sawah di sababaraha kabupaten Jawa Barat. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tangga cinta Purwakarta istimewa. Purwakarta jaya di buana. Purwakarta tangga cinta Purwakarta istimewa.